Hei dulur-dulur kamonesan, kadaria urang ngumpul seserian, tapi omat ulah sok seri sorangan, bisi cenah cek batur jelema edam. Kodar naon nih bi? Nyah-nyah teh ya? Bakso tahu hayang teu? Mung anjir sieun rabiesnya semalam geus bibi mah. Sembarangan bibi mah disuntik rabies kamari ditu di posyandu ning. Rabies cenah ada anjing. Apa teh? Bibi aing mah ieu nya lamun dina anjing, anjing cau-cau geuning anjing wawan nu sagede kieu geuning. Ya geura ieu teh bibi mah sok hoream sampeurna urang nu kieu teh sieun. Kunaon di? Cenah mengandung formalin. Formalin. Heeh. Tuh ingat tuh. Ya, ai formalin teh sampeurna naon di? Formalin mah pengawet mayat eta teh. Biasa sok dipake ku nu dagang nakal mah biasanya sok dipake eta model baso gitu dipake kana kadaharan. Jadi awet kadaharan atau gampang basi. Atuh bibi hayang meuli geura. Jang naon? Jangan meh awet ngora. Anjing. Jeung teu olok duit di imah tarek behak lah pusing na otak ya. Mau doraka gitu ku aing ya bibi aing karungan gitu. Manya formalin anjingnya awet ngora. Mang, urang neangan lauk sapu-sapu ieu lah. Ek janaon, pan teu boga akuarium urang mah. Ek nguna bak. Kesal urang ka mama. Mama sakola titah sasapu wae unggal poe. Terus mana ek ngulauk sapu-sapu jang sasapu gitunya tengah imah gitunya. Lauk sapu-sapu mah jangan bersihan akuarium bungkul. Lain ruang tamu jeung dapur jeung kamar. Daripada aya nanang lauk sapu-sapu mendingan nanang lauk emas keur mahal ya, Bang. Jangan lauk emas. Dijual ke toko emas 1 kilo tuh kali sabaraha ribu ayeuna emas sagramna. Itu Ayo. Mang. Ari amang jeung mang gejuy kolotan saha mang? Nyokolotan urang atuh jai. Urang mah geus 40 si gejol budak kamari anjir. 27 paling nya. 27 orang mah kumaha kitu jai. 27-an. Tuh. Ngora orangnya, siga ngora orangnya. Nya. Halo, oh atuh da orang mah baby face. Sebutna teh jai. Naon ari baby face teh mang? Baby face teh kieu. Beungeutna jadi kaos bayi. Oh. Ari mang gejuy ge jiga bayinya mang. Ledek maneh mah jai Bener. Bener siga bayi tuh cek si Ajay ge heueuh. Kan jiga bayi bagong. Tapi benar, budak Mataram ngawadul. Dia bayi maneh. Guys. Bayi magong. Anjir, anu puas aing anjir. Cing aja ku aing mun panggih sok bare duit aing. sebenarnya kemana di berat Lah, kalau Pak ngomong mah cing we nyohor piring berat lah. Brad, eta ka cecenet mau Brad. Buru Lah anjir sia mah anger aing geus elodan teh anjir. lu cecenet heula Brad ieu Brad. Ieu tanaman langka Brad bedus. Mahal. Naon cecenet atuh sia teh? Orang kota Maneangan nu kieu teh Brad. Batu mengajualan di supermarket anjir. Ieu ti tungtung ieu daun pucuk nepi ka akar kayu kabeh Brad. Jadi obat atuh mah. Heeh nyaho urang oge. Geus saburah. Keula geura yeun nangan nu asa kula yeuh. Ieu teh mun dijual mah leuwih mahal Brad. Jual yuk. Mahal kumaha mah Ieu teh mun dijual ke Batur teh nya ka bandar. Mahal ka Cida angot aya suratan mah Brad aslina. Surat naon ieu? Suratannya kabeh ka ditu tuh. Jual. Gak mahal ka Cida.
ngajual tanah lain ngajual cecenet eta mah teh. Beureum lagi anjir tanah saha ieu maneh. Wah. Mana geus panggih jeung RT Asep tadi neangan maneh lah. Heueuh cara cek ini urang di tangan aya naon sih nu benerna eta? Rek penyuluhan cenah ngajak maneh desa. Penyuluhan? Heeh. Isuknya. Isu. Tuh kudu nyetrika batik aing euy. Ke batik. Nah, Gagah. udah make batik atuh teh ai maneh. Kikieuan we penyuluhan mah. Anjing piraku penyuluhan make compang camping. Da beun era berdua hareupeun batur lobaan. Ya teh maneh penyuluhan ku CRT teh teh. Di desa rek ngayakeun acara hajatan di desa rutin anjir. Tah maneh bagian ngalaan suluh. Seorang penyuluhan meureunan anjir ka masyarakat. Sia bisa naon atuh teh kejual. Kikituan we ngalah suluh mah nyebrai. Ini seorang mah rek cuan meureunan. Mang gesan filmna. Bubar. Bubar. Aing moal ditempo deui pareman we jay. Nya tuh siap. Heeh. Jang naon eta? Pancik amang titah mareman laptop. Astagfirullahaladzim. Keur amang ge menang nginjem. Dan ek diturubannya. Siga nu mareman kompor minyak tanah bae. Mang, aja teh yang ngajangkungan. Olahraga naon ya kudu? Basket jay hayang ngajangkungan mah. Halus tah basket. Untuk poli kan aya deui nu leuwih halus. Hayang gancang ngajangkungan mah. Da jay mulai ti keneh, musik keneh masa pertumbuhan. Renang geus eueuh deui. Bener nih Mang. Bener. Lah waduh gini eta ubur-ubur nu di laut renang bae. Nu lain kalah ngajangkungan kalah beye. Ieu tah aing ngobrol aja jeung anak tangkil. Di hese anjir. Aja masa yang piknik ya Tebi. Ajai hungkul amang ge hayang. Tahun kamari ya teh piknik-piknik aing mah. Nya elek ku Garut. Garut ge dodol piknik. Nya. Yo, ari eta dodol piknikna ka mana deh? Ka Pangandaran atau ka Madasari? Astagfirullahaladzim. Iya boga bibit tere teu kanyat pisan ejak kuring aing mah. Kalibanon piknikna teh. Oh ke Kalibanon Mang. Atuh jauh meureun Mang. Gas lah aing rek piknik sorangan Kalibanon. Lieur rempak ge anjing jelema. Tuh bibit teu alo aing mah.